Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in wala umuri dunya waddin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Bapak Taufik selaku guru pengajar bahasa Sunda nu kusim abdi dipika hormat. Sarang rerencangan sadaya anu kusim abdi dipika cinta. Langkung ti payun hayu urang panjatkeun puji sinarang syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala kumargi parantos masihan nikmat sareng hidayahna kanggo urang sadaya. Teu hilap sholawat sinarang salam mugia salamina dilungsurkeun ka junjungan urang sadaya nyatana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para kulawargina, para sahabatna sareng ka urang sadaya salaku umatna dugi ka akhir zaman. Dina kasempatan ieu abdi bari ngadugikeun biantara singget ngeunaan guru teh pahlawan tanpa tanda jasa. Guru teh nyaeta anu ngadidik sareng masihan ilmu kanggo urang sadaya salaku siswa supaya urang sadaya teh jadi jalmi anu bener. Guru teh biasana disebut pahlawan tanpa tanda jasa. Kusabab sanajan guru loba jasana tapi tanda jasana teu katingali ku urang sadaya. Sanajan tanda jasana teu katingali ku urang sadaya, tapi jasa-jasana masih bisa kurang sadaya tingali sareng rasakeun. Contona presiden, menteri-menteri, tentara, polisi sareng nu sanesna moal tiasa jadi kos kitu lamun teu aya jasana tina nu jadi guru. Cek sidilan oge, guru teh digugu jeung ditiru. Nyaeta digugu jeung ditiru anu saena teras ditinggalkeun anu teu saena. Jadi urang teh kudu taat sareng mika hormat kanu jadi guru. Urang teh ulah sok ngalawan kanu jadi guru. Abdi sareng rerencangan sadaya ngahaturkeun ngarebu-rebu nuhun ka Bapak Ibu guru sadaya anu parantos ngadidik sareng masihan ilmu anu kalangkung seueurna kanggo urang sadaya. Abdi oge nyuhunkeun dihapunten kanggo Bapak Ibu guru bilih aya kalepatan dina diajarna. Sakitu wae nu kusim abdi didugikeun. Hapunten bilih aya kalepatan sareng cariosan anu kirang merenah kana manah. Hatur nuhun kanggo perhatosan kasadayana. Akhirul kalam wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.